ieu saur Kangjeng Nabi. Lamun ieu hate iktimadna ka Allah, urang bakal salamet. Tapi lamun hate iktimadna atanapi tatagenana ka makhluk, urang pasti cilaka. Kumaha dawuhan Kangjeng Nabi? Wa man kanat niyatul akhirah jama'a Allahu samlahu wa ja'ala ginahu fi qalbihi. Ieu pernyataan Kangjeng Nabi yakin anjeunna mah moal bohong. Da anjeunna mah ngagaduhan sifat sidik. Saur Kangjeng Nabi, sing sajalma anu tujuan dina ngamalna kanggo kapentingan akhirat. Kapentingan akhirat ieu bimakna karena Allah. Jadi lamun ngamal urang karena Allah, tujuanna hoyong ka Allah, naon bae ngamalna mah? Bade dina ibadah ritual seperti sholat, atanapi wiridan, atanapi zikir. Lamun hate tujuanna karena Allah, ataupun dina ibadah sosial seperti urang kasab, atanapi natangga, atanapi bersosial, tapi hate na karena Allah tujuanana. Kumaha saur Kangjeng Nabi? Eta si jalma bakal dibere kabeungharan hatena atanapi sugih atina teh. Sanajan duitna keur rada leutik, sanajan usahana keur teu pati maju, tapi dipaparinan ku Gusti Allah hatena anu jembar. Laisal gina bikasrotil amwal, nu dimaksud benghar teh eta hakikatna lain loba duit, lain loba harta. Tapi anu sabener-benerna jalma benghar mah ternyata walakinnal gina gina nafsi, anu benghar sajatina mah eta anu benghar hate hate na anu jembar dina dada na lapang dada, eta anu sajatina geningan atena kaya mah, eta anu sabener-bener na benghar bunga hatena, bunga we dina satiap perkara teh hate teh gumbira. Jalma anu amalna tujuanna Allah, maka hatena dibengharkeun ku Gusti Allah. Tenang hirupna teh, aya permasalahanana cepet selesai. Lamun hate jembar, dai anu hate jembar mah jadi ditingkatkeun husnuzon we ka Allah teh, berbaik sangka. Jadi awalna teh henteu suudon heula kana takdir teh. Arek berangkat dur hujan, duh aing hujan kumaha yeuh. Kan kitu. Pan urang mah teu nyaho akibatul umur, buat ting urang berangkat hujanan urang cilaka. Cek Gusti Allah teh atuh geus ulah waka berangkat maneh, engke rada berangan. Tah kitu bisa jadi dihalangan lamun urang arek baliat teh ku Gusti Allah. Naon sababna? Sabab urangna awas kasajatining berbuat. Tah kitu mun jalma anu amalna karena Allah. Wa atat hupid dunya hiya rahmatun. Jeung aratang dunya kamaranehna. Lamun ieu urang hate urang dina ngamal tujuanna karena Allah. Berarti mun karena Allah berarti ikhlasnya. Arek ngaji ikhlas karena Allah. Arek kasab ikhlas urang karena Allah. Wa atat hufid dunya hiya rahmatun. Jeung daratang dunya kamaranehna. Kumaha wae profesi na manehna? Datangna teh eta si dunya teh ka manehna rendah diri. Taluk eta si dunya teh. Serah bongkokan ka eta jalma. Tuh geuningannya piraku teh ieu ti Kangjeng Rasul bohong ya. Matakan urang ulah mangmang dina hate tujuanna hayang ridho Allah we laheula. Itu dasarna biasanya hoyong ridho Allah. Urang arek muka bengkel hoyong ridho Allah dina muka bengkel. Urang arek ka pasar hoyong ridho Allah dina ka pasar. Urang arek misalkan arek ngegrab, arek online hayang ridho Allah dina perkara eta. Tujuanna kitu. Jadi sing horeng kieu timimiti imah teh hate teh ah sugan we yeuh hasil anu saanu hasil gede ulah wae ka kitu lempengkeun heula yeuh niat urang arek berangkat kana kasab teh kitu arek naon bae aktivitas lempengkeun ya hate curut turun tina imah teh abdi hoyong rido salira Gusti.